Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sareng share YouTube Incu Abah Kreator, hatur nuhun. Tong hilap hadir di acara alumni sareng haol Abah Cibantar nu katilu. Dinten Ahad kaping 31 Agustus tahun 2025. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kantun naon Kang? Ilahi kam min ta'atin. Bismillahirrahmanirrahim. Munajat ke-16. Ilahi he pangeran abdi, kam min ta'atin, mang pirang-pirang tina ta'at, dohiriyatin anu bangsa dohir, pagawean alus tapi pagawean jasad, eta ta'atin dohiriyah. Salat, maca Quran, sedekah. Banai tuha anu ngadegkeun kaula kana itu ta'at, migawe maksudna maka. Akom tuha anu geus migawe kaula kana itu ta'at, alal wajhil ma'muri bih, netepan kana perjalanan anu diparentah ku Allah. Pi dzohiri dina dzohirna, kaula migawe teh dzohirna, hakikatna mah da lain pagawean kaula ceuk musannif. Bi an wafatu ku yen nyumponan kaula, bijami'i syurutiha kana sakabeh pirang-pirang syaratna itu ta'at, wa arkaniha jeung pirang-pirang rukuna itu ta'at, wa adabiha jeung kasopananana dina itu ta'at, adab jeung adab-adabanana itu ta'at. Wahalatin sareng tingkah, sayyadtuha anu geus mapaesan kaula kana itu halah, zayyantuha tegasna mapaesan kaula kana itu halah, wasuntuha jeung ngaraksa kaula kana itu halah, amma tina perkara yukadiru anu ngotoran itu emak, sifaaha kana bersihna itu halah. Bi an akhlastu kuyen ikhlas kaula, piha dina itu halah, ikhlason taman kalawan ikhlas anu sampurna. Wal halatu jeung ari tingkah, halah teh ya arhitu halah, eta at-ta'atu ta'at. Atapna atap tafsir, ta'at teh halah gitu.
biasana nusuk dipakai ibarat ku ahli-ahli torekat lamun taat eta pagawean jasad, taatna jasad, lamun halah eta pagawean hate, biasanya gitu Kang. Fa'atofaha maka ngatapkeun musonib ha kana eta halah. Diatapkeun alaiha kana itu taat. Lapad halah diatapkeun kana lapad taat. Min atfil muradifi ta eta tina atap muradif. Nisbatna lapad kana ma'ana teh nisbat tarodub mun ceuk ilmu mantek maka. Tawattu'un tasakkukun takhalufu wal istiraku aksuhut tarodupu. Itu eta cek dina ilmu mantek. Nalar teh 82 Kang baheula. Keur teu poho masuk inget tapi ka ayeuna. Nah gitu. Katalar keneh ayeuna. Jadi nisbatna lapad kana makna teh tarodub mah Kang lapadna beda maknana hiji. Itu ayyata'adadal labdu wa yatahidal makna. Cek urang Cibantar mah jahit ulah eta teh nya. Cek urang Pagera Ageng mah panel. Eta keneh man. Cek urang Banten tai kotok, cek urang Tasik tai hayam. Eta keneh. Talapan tarodub eta ngaran kitu kan. Geus nyaritakeun lapad aya malahkeun henteu pertama lapad. Ari teu gusi ngaji mantek mah tong milu mikir ongko dia. Rieur engkena. Sok urang tuluy deui logatna, da can anggeus teh moal bisa dihartikeun. Urang ditamatkeun bahasana sam nepi ka kaharti bahasa musonib teh. Walama fa'altu walama fa'altu. Tegesna samang-samang sami gawe kaula hadainil amroini kana ieu dua perkara minal binai tina ngadegkeun wa tasayyudi jeung mapaesan. Nah gitu. Jadi musannif teh migawe naon bina? Migawe taat, mapaesan taat. Nah gitu. Migawe bari mapaesan. Sodako bari ikhlas akang. Itu salat bari wusul. Eta. Bahasa musonib teh. Ra'aitu mangka ningali kaula ani kana sanyanyana kaula eta tahassontu ngaraksa kaula bihusnin hasinin kana raraksaan anu ngaraksa wa awaitu jeung berlindung kaula ila ruknin matinin kana tihang anu kokoh hadama maka ngarubuhkeun mutadina ku harap jar i'ti qodi kana patekadan kaula i'timadi kana nyarandena kaula alaiha kana itu taat bin najati dina salamet minal azabi tina siksaan wadukhulil jannati jeung asup ka surga dari sawabi tegesna daerah ganjaran naon adluka adilna Gusti geus kaharti enak maka munajat musannif geus nu ka-15 nu ka-16 ayeuna musannif munajat musannif nyatat munajatna di dieu supaya jadi ilmu keur urang anu macana ieu kitab seperti nu kamari ilahi hukmuka tah munajat musannif ti dinya
keur jalma anu teuleum kana makna eta lapad nepi ka makna hakoik bakal boga ilmu boga kesimpulan akan bahwa makhluk kabeh aya dina penguasaan Allah. Lamun makhluk kabeh dikuasai Allah, naon gunana urang ngatur-ngatur cisok. Makhluk kabeh taat karena penciptaan Allah. Makhluk kabeh taat karena karep Allah. Makhluk kabeh taat karena kahoyong Allah. Naon gunana urang cisok. Pan urang mah sok nyarane kana diri piraku aing pakir perusahaan 10 aing. Bener kan? Piraku aing teu nepi mobil weutuh ieu teh. Reka Tasik teh. Pano sok kitu lin? Ta eta hate nyarane ka makhluk eta. Teu nyarane ka Allah. Nepi so teh lamun Allah nulungan. Mun ku Allah di tepi. Aya nu make motor butut nepi, nu weutuh teu nepi. Sebab naon tumpak motor ka Tasik kagiles ku toronton di Salopa. Teu nepi ban. Ulah ngarasa tenang, tenang aing pinter. Ku aing isuk pokona mah. Da bisa bodoh isuk teh Kang ayeuna pinter teh. Sing ingat. Ceuk kamari wa masyiatu kal qahiratu. Oh, kamari tuh no kamari ya nyantok heula ya. Matak ti akang tina ngaji hikmah tina ngaji munajat nu ka-15 teh kudu boga kesimpulan eta. Ya Kang ari ngaos teh balik teh kudu moal kesimpulan. Osok atau teu kasimpulkeun gua Kang. Sabab nyuruh kos cai ngaguru teu kaharti kabeh ngajina. Atuh teu moal naon balik teh kesimpulan teh buah Akang. Ari teu mawa buahna caritana rek panen balik teu mawa pare da buahna eueuhan. Hatimul Asom ngaos di Sakib Al-Balhi 33 tahun. Batur ngaji teh di hiji guru teh 33 tahun Kang. Urang mah 3 tahun setengah balik. Da keburu kawin baru teh. Matak untung anu can kawin mangajina lila. Matak ulah atoh teuing hirup payu teh loba nu resep ulah. Matak cek KDM aing jadi gubernur gara-gara nanyaan teu diarah ku awewe bareto. Lamun diarah langsung kawin aing teh moal jadi gubernur. Lantaran teu dialah awet aing teh cenah. Sing bisa mikir bener atuh. Eta batur bisa mikir gitu, ari urang teh bisa mikir. Urang mah di mana aya cocoba teh, mangih nu goreng ngedrop we. Ulah. Di mana mangih nu goreng semangat tingkatkeun semangat berjuang, jadi orang hebat. Damun diarah mah aing mau jadi gubernur berarti udah keburu kawin. Lantaran teu payu aing teh cenah sakola we terus jadi gubernur aing. Dalam baru nanyaan langsung daekeun tuluy aing kawin jadi ketua RT aing teh bari. Sabab mantan aing teh kawinna jadi ketua RT salakina ayeuna teh. Waduh hebat mikirna nya Kang. Hebat ari urang osok kitu mikir. Tara ngedrop urang mah frustasi. Teu parurun aing nasib goreng nggak secukup gitu. Tidinya wing mikir asup ka Akmil aing cenah daftar ngan teu meunang da aing cenah awakna leutik. Tidinya mikir deui aing cenah wae aing teh jadi tentara ge aing ayeuna jadi gubernur. Bener Kang? Eta teh pemikiran nu bener teh Kang sok. Tanu nyaraho Allah ge kudu teuleum ka jero. Datang nu goreng teh aing mah ulah jadi
kabagian goreng nanti nu goreng ge sing jadi alus tah kitu. Hirup pakir gara-gara pakir aing kudu jadi waliullah ya geus tah kitu akang. Lain kalah meledre akang Kang hayu ngaji mung kunaon para rusing teu boga duit. Eta mah sabah lala teu dunya teu akhirat eta mah tukang. Dibere beunghar, sabab beunghar aing kudu jadi kekasih Allah. Tah kitu. Lain kalah kaulin ka mana daek ieu mah. Gara-gara loba duit ulin bari udud. Geus kana udud. Ya Kang, lamun nyebut udud ulah mikiran udud akang teh. Kapitnah ku akwan. Lamun akang abdi nyebut udud dan di pikiran teh. Aing keurun udud era ku ajengan, tapi udud yang ngeraya. Lain kitu. Bebas teh tina perbudakan nafsu sehingga teu kapitnah ku akwan. Eta mana udud cek abdi mah. Bae udud ari teu eureun sok udud. Ari mentak jadi tanginas ngaji mah udud ge. Ngan ulah jadi ngedrop gara-gara udud. Ngeunah udud poho ngaji, poho salat, balar resep neangan duit keur meuli udud. Eta akang anu kapitna. Udud nu salah mah, udud anu bener teu naon. Bener Kang? Kade ulah salah ngamaknaan caritaan abdi Kang. Kudu paham. Karena bahasa batur teh Kang. Dia mah kadang-kadang udud pangijeng ajengan murungkut udud. Belegug eta mah Kang. Teu apaleun maknal haqaiq eta mah. Anu ukur maknal ibaroh we hungkul anu dipaham. Maknal haqaiqna kumaha? Paham Kang, bab udud. Nah gitu Kang. Kita belajar Kang jadinya. Sok tuluykeun Kang ya. Anu tadi eta mah ngagambarkeun makna haqaiq tina munajat anu ka-15 kamari. Supaya akang jadi pelajaran. Wah aing naon kasimpulan tina anu kamari? Nu ayeuna ieu kudu bisa nyimpulkeun akang deui. Namun akang bisa nyimpulkeun tina bahasa batur tak akang teh jalma anu hatena teuleum. Eta jalma nu sok tafakur. Nu tar tafakur mah kumaha lapadna we. Abdi nyebut udud dan di pikiran. Kapitnah ku akwan. Gitu. Jadi tina nu kamari kudu bebas tina fitnah akwan. Akang. Eta hasilna kesimpulanna. Ari akang ari tos ngaos sok boga kesimpulan naon sih sok? Ngajam eureun udud atau mal eureun kawas anu di caram ku budak udud Pak eureun udud teh ganeng ke head sia aing geus modar ge eureun udud eta mah mal eureun saumur hidup udud bae asal ngajam rek urang ayeuna heuh da can cukup ilmu kapitnah ku akwan. Beunghar kapitnah ku beunghar, fakir kapitnah ku fakir. Jadi jalma pinter sombong ku pinter kapitnah eta Kang. Sadar diri ieu hate sok kapitnah wae ku akwan. Mikir akang teh. Kumaha carana aing hirup supaya ulah kapitnah ku akwan. Bisa mah. Lamun geus hayang bebas tina fitnah, akang tangtu akang mikir ka mana aing neangan guru. Nah, kudu boga guru heula. Lamun teu boga guru bisa ngalengka sorangan mah. Maka hirup kudu boga guru. Cekolot ujang sia teu boga guru mah sasab. Guru teh kudu di sing bener milih guru teh, make ilmu. Lamun can boga ilmu keur milih guru, nanyakeun ka kolot nunggu hirup nalila. Kolot teh saha? Lain paya kolot umurna. Nu sirana kolot nanyakeun ka ulama. Bener Kang. Matak proses ya Kang. Proses hirup menuju makom abidin ngaliwatan 3 tahap. Proses hirup ngaliwatan proses hirup ayeuna menuju makom arifin ngaliwatan 3 tahap. Engke eta mah panderi.
bisi berang teh ngajina reka Purwakarta abdina ya. Nah, gitu akang ti Purwakarta reka Jalan Cidaun 2 jam ti Cianjur. Tuh panjang keneh lin. Tak ayeuna ngajina rada diringkes meusan dari silula teuing. Tuh ibu-ibu geus atoheun syukur. Ajengan ngajina teu lila aing mah atoh. Kapan ari hirup mah kudu ngabubungah batur. Disebutkan rek lila mah geus ceurik padahal encan lila naon ge. Disebutkan rek sakedeung mah geus atoh, duka lila, duka meusan padahal duka sakedeung can apal. Kumaha kewe eureunna tempo. Gitu kan. Batur mah Kang lamun balik ngaji ya diwejaan boga kesimpulan. Naon kesimpulanana? Aing balik ngaji janji hate ka Allah. Seperti jalma anu rek umroh geus beres mikot, salat 2 rakaat geus beres, niat beres, didinya ngayakeun perjanjian ka Allah. Kumaha basana? Ingat emut keneh Kang, anu tos umroh dia seueur, nu haji seueur. Sisok ari tos mikot kumaha duana? Emut keneh teu? Oh nya. Atau bari teu maca doa eta. Oh dakan mau patahan ti dia bari teu. Aya di papatahan poho. Aya menang papatah mah. Sanggeus mikot. Ya Kang. Doa anu mutabar ti Rasul ya, sabada mikot. Kieu bahasana. Direkam ulah ditulis ketinggalan. Allahumma uharrimu bahasana teh Kang. Jasadi wa jami'i jawarihi. Nah, wa jami'a jawarihi min kulli syai'in haramtahu alal muhrimi. Tuh gitu Kang. Kieu Kang ya ke bahasa Sunda mah Gusti geus mikot ya. Abdi ayeuna janji ka Gusti. Naon janjina? Ngaharamkeun diri abdi jeung sakabeh anggota abdi tina nu ku Gusti diharamkeun kanu ihram. Mah Kang. Tas ngaji mah ulah kitu bahasana Kang. Geus ngaji ngarti ya ngaji. Gusti abdi ayeuna mengharamkeun diri abdi dohir batin tina perkara nu ku Gusti diharamkeun ka jalma mukalaf. Tah kitu Kang. Sakur diharamkeun ka mukalaf ku abdi rek dijauhan. Naon maksudna? Ngajauhan nu diharamkeun teh hayang meunang ridho Gus. Kitu Kang. Asok kitu tara. Ti ayeuna ieu mah. Ku bahasa Sunda mah artinya kenal lah teh make bahasa Arab ge. Si poho deui kita jadi teu kaharti. Mending bahasa Sunda tapi kaharti. Tah kitu Kang. Lamun aku bahasa Arab gitu Kang. Allahumma uharrimu jasadi dohiratan wa batinatan. Kitu kuduna Kang. Min kulli syai'in haramtahu alal mukallafi. Abtagi bidzalika waslatan ila wajhikal karim ya rabbal alamin. Ayan HP geura kesok. Ya Kang. Lamun orang ngaos ilmu ma'rifat, Kang. Uih ngaos. Gusti abdi janji ka Gusti ngaharamkeun diri abdi tina migawe perkara nu ku Gusti diharamkeun ka jalma mukalaf. Tujuan abdi ku kitu hayang jadi jalma nu sirna wusul ka Gusti. Nah, kitu Kang. Hayang wusul. Itu rin hayang ka surga ya mah da geus beda deui ban geus jadi muridin ban. Nu hayang surga mah abidin. Ngan mah jadi arifin mikir heula sing jadi abidin dan nu jara di arifin teh abidin. Yo mah abidin encan geus jadi arifin. Sekolah PAUD ge encan geus mikiran aing SMA di mananya PAUD heula sekolah. Kada bejaan ku abdi. Hayang jadi abidin sabaraha tahap ngaliwatanana. Kudu sanggup Akang. Teu sanggup tong ngarep-ngarep jadi makom abidin. Hayang jadi arifin ngaliwatan sabaraha tahap. Teu sanggup ulah ngarep-ngarep jadi arifin.
Arifin ge aya arifin wasilin, arifin majdubin, aya arifin muqarrabin. Oh jadi panjang deui ngajina. Ngahaja abdi teh dijabarkeun kitu ngarah lieur akang teh. Ari balik lieur mah insyaallah aing belet keneh. Pan loba nu balik asa pinter ngaji mah Kang. Bener. Mata guru teh kudu sakapeung bejakeun, nu sulit bejakeun, lain mempersulit supaya ulah ngaku pinter balik ngaji. Loba keneh ilmu can ke tepi. Kakara geus nalar alfiyah juar maknu geus sapang pinterna sadunya. Makom abidin ge can kaudag. Komo arifin. Kakasih Allah mah arifin. Jadi akang lamun hayang hirup jadi kakasih Allah kudu sanggup ngaliwatan langit 7 cekolot baheula. Tak kitu. Geus urang tuluykeun Kang. Ya. Munajat ka 16. Gusti nu kahiji. Ilahi teh Kang. Ya teh munajat. Kam min taatin banaituha wa halatin sayyadtuha. Seueur taat nu dipigawe ku abdi. Anu mana dina eta taat rukun, syaratna, adabna dipigawe. Hartina taat make ilmu. Wa halatin sayyadtuha. Jeung tingkah anu abdi mapaesan kana eta halah. Hartina tingkah teh nu alus. Ibadah bari Tah kitu Kang sederhana lah mikirna nya. Loba ibadah anu abdi bari ikhlas dina ibadah. Nah, tulikeun akang tinggal itu kalimatna. Hadama i'timadi alaiha adluka. Abdi sanggeus ibadah ikhlas, tuluy hate nyarane kana eta ibadah. Tapi gara-gara abdi terang Gusti ngabogaan adil, rubuh panyarane abdi teh kading. Hartina teu disaranean akang. Ibadah ikhlas teh teu disaranean. Da inget di Gusti aya adil. Abdi ibadah ikhlas tapi salian ti eta ibadah loba pagawean nu saralah keneh. Salat mah ikhlas. Tapi sakapeung waktu abdi keur usaha bari hate poho ka Gusti. Mun didohirkeun pohona hate abdi ka Gusti waktu abdi neangan duit, ieu duit moal barokah. Asal ikhlas abdi jadi teu bisa ikhlas gara-gara nuang tuangeun anu teu barokah. Tak kitu Kang. Cisok akang sanggeus nguping munajat ieu kesimpulanna pikiran akang naon? Tong kapitna ku perkara nu dipasikeun ku Allah ka urang. Allah ngajadikeun urang pinter. Tong kapitna ku pinter. Cek anu kamari dina 15 pinter ge maneh ayeuna bisa jadi isuk mah maneh bodoh. Sabab dicabut pinterna ku Allah, da Allah nyimpen pinter di anjeun sakahoyong urang hayang pinter keneh ari Allah geus cabut bodoh kabeh ge. Ulah ngarasa aing moal bodoh-bodoh, mentak aya nu pinter jadi bodoh, dibere setruk ge bodoh. Ulah wakas setruk sare ge ajengan keur sare tanya bisa ngajawab mah. Bodoh batan budak PAUD. Profesor tanya keur sare bodoh batan budak PAUD. Sampurna bodohna keur sare. Bener Kang? Hiji jeung hiji profesor sabaraha teu ngajawab da bodoh. Boro-boro bisa ngajawab aing ge kana omongan maneh teu inget. Balas bodoh nepi ka teu ngadenge aing kana obrolan maneh ge teu bisa ngartikeun obrolan maneh teh. Bener Kang? Jalma sare bisa ngartikeun omongan jalma nu hudang. Balas bodoh itu teh. Urang ari nyaring 10 bodoh ge ngarti kana basa batur nyarekan
nyaaheun bahasa batur ngarti urang, ngarti. So kakang eta teu pati bodoh. Tapi sampurna bodohna dina sareng. Profesor ditanya hiji jeung hiji teu bisa. Ingat akang tong kapitna. Urang ayeuna boga dunya, ulah kapitna ku dunya datang. Hiji ieu dunia barokah tuan teu. Mun barokah jadi ngurus jadi ngomean hirup, lamun teu barokah ngaruksak hirup. Ilmu ulah ka atoh dibere pinter ku Allah. Ya ilmu manfaat atawa teman. Jadi sabab tina ilmu jadi sabab bener atau bisa jadi sabab salah. Sanggeus boga ilmu sombong, manya hasil ilmu sombong. Pan ari ilmu nu bener mah al ilmu adab, an-nasu bila ilmin kadzab. Jalma boga ilmu santun, jalma teu boga ilmu sombong. Namun orang pinter tapi sombong. Berarti ilmu aing teu manfaat. Da gara-gara sombong aing jadi ruksak. Jalma sombong mah Kang moal waka dimautan ku Allah kecuali kudu katingali hina heula di hadapan manusia. Naudzubillahi min buru-buru tobat urang tina sombong Kang. Boro-boro pinter sakieu naon iblis tuh jadi dosen malaikat 30.000 tahun. 30.000 tahun Kang. Baca tengah tafsir sawi itu di ditu. 30.000 tahun lantaran sombong dilaknat ku Allah. Kamu ajengan bisa maca kitab pada sombong. Tak gitu kan? Jalma sombong jelas terkenal Allah kan. Gitu. Di saat kita tidak mengenal Allah akan nu guna kabeh nu alus. Nu goreng hakikat goreng, nu alus ge hakikat goreng. Turunan alus dina nalika terkenal Allah akan moal jadi manfaat. Buktina cep kanan. Bener Kang. Oh, cep kanan sakumaha kurang hebat. Rupa kasep. Urang mah teu pati kasep. Turunan Nabi sok karek kumaha. Hartana loba. Sakilo deui ka imahna ditaretes intan jalan teh Kang. Oh, karek sakum. Aya ayeuna nu bisa kitu. Oh, wah sakieu mah naon atuh. Boga dunia sakieu mah teh hebat urang. Sok Kang. Kapinteran Kanan dina akalna tikohna profesor Kanan teh Kang. Lain kaluaran SMA Kang. Profesor Kanan. Rupa kasep. Pinter seorang profesor. Harta jalannya ditaretes intan komo imahna urang. Turunan mulia. Di saat terkenal Allah cilaka Kanan. Gitu Kang. Jadi teguna turunan alus teh dina nalika teu dibere kenal Allah mah ku Allah teh. Tong maka agul ku metak cekolot tong agul ku payung butut. Bapak aing ngadeuleu, wah ulama jumhur. Qiyamul lailna ge 1000 rakaat. Ari sia hebat henteu? Tanya. Mentak sakapeung ieu awak teh kudu diinterogasi ku urang batur keur sare. Hei, sia saha ngaran? Uing anu mau ngabohong ditanya ku urang sok. Ngabohong kumaha? Bapak mana hebat? Hebat bapak aing. Ari sia hebat henteu? Ngaleket teh. Waduh, ari bapak mah qiyamul lail ge 1000 rakaat, ari aing subuh ge keberangan. Ulah Kang ngerasa hebat, da can turun hebat ti kolot urang. Hebat teu guna turunan teh Kang. Mun geus rumus hirup mah kudu nyaho Allah. Geus nyaho Allah mah boro-boro untung dagang rugi ge moal jadi sangsara pedah rugi. Sabab nu nyaho Allah kakasih Allah dijamin ku Ari kakasih Allah mah Kang ku Rasul didawukeun. Idza ahabballahul abda al-hubbal baligho iktanahu. Cek Rasul. Mun Allah mika cinta ka hiji jalma akan Allah ngajamin ka eta jalma. Siag ti gubrag kana dosa moal hina sia masabab dosa ku aing ditulungan cek Allah dibisakeun tobat.
Dagang sia rugi, ka ajen teuing rugi, moal sangsara siup mah ku aing dijamin. Waktu butuh aya engke. Bener kan? Daripada boga waktu butuh eueuh. Sok aya lin. Urang boga motor meuli eta aduh. Pas aing rek ulin ka Pangandaran diinjem mitoha. Ripuh pan amek ka mitoha. Nyaho-nyaho aing gara-gara motor rek amek mending tong dibeli motor baris teh. Da nyeri hate bener. Jadi meuli motor teh lain rek kambungahkeun hate, nggak nyeri hate. Ingat, kunaon buat teu barokah ieu teh motor teh. Kunaon neangan duitna bare to salah niat. Teu nyaho teangan duit bari nyaho Allah, insyaallah hasil usaha barokah, geus barokah ngomean hirup urang. Nah, ibadah beuki alus, rizki beuki jembar. Tamat Kang ngaji musik kadinya. Eka Purwakarta abdi tamat. So eka mana deui ya Kang ngaji geus rumusna bener geus kadinya. Ieu manusia jan mah bahasa kitab penjabaranana Kang. Geus disimpulkeun nepi kadinya. Akang teh balik teh berarti aing mun teu nyaho Allah, rek beung harek pakir, rek beung harek komo pakir, rek turunan alus komo turunan goreng. Mampus aing hirup. Eueuh nu alus. Di saat teu nyaho Allah perkara nu aya di dunia eueuh nu alus keur manehna mah. Tapi di saat nyaho Allah nu goreng nu alus kabeh. Sabab naon? Ditanggung ku iktanahu teh akang tawalallahu birriayah wal inayah wal fadli wal manni wal ihsan. Apaleun ulama mah makna iktanahu dina hadis Rasul. Tah kitu akang. Jadi akang atuh kumaha ieu teh keur ngarentaskeun tukang ibadah panyaranena kana ibadah. Da biasana lamun can paham Allah mah akang sok disaranean. Akang teh getol salat, getol tahajud. Gitu. Pasti nempo jalma anu kaberangan subuh teh eta kakara wudu si eta. Aing balik ti masjid. Engke teh akang teh sok ngaku jigana ka surga heula aing jeung si eta. Bener. Sok kitu tara. Tah eta teh nyaho Allah. Kapitnah ku taat akang. Taat teh kudu jadi sabab alus, nah akang mah jadi sabab takabur. Ciri keur waktu taat teh nyaho modalna mangan hiji. Paham akang? Geus tamat ngaji mah Kang geus nepi ka dinya rek ka mana deui. Nu tadi dilogatan rek ku abdi, ringkas bener Kang. Hikmah ka-16. Geus tamat lah carita nama. Pokona rungkad we panyaranean kana taat anu alus teh tadi. Migawe taat bari ikhlas tong disaranean, mun disaranean kapitna, nyarane mah ka Allah we. Ka anu nyiptakeun mah makhluk da taat asar apal Allah, urangna asar apal Allah, salametna ge asar apal Allah. Allah ngatur makhluk sakahoyong Allah jeung kabeh makhluk taat kana kahayang Allah. Geus tamat ngaji. Beres moal kapitah ka. Sanajan orang-orang hebat ceuk batur teu diri moal ngaku hebat sabab kenal Allah. Ta eta kang munajat eta teh sabab kenal Allah. Geus. Urang disimpulkeun we tuh udah setengah 8. Pan ngahaja ngaji mah kudu ganggarateun ngarisukan hayang deui. Matak pinter film oge sok dibersambungkeunnya. Aduh eta si ibu lalajo film bersambung. Jam 10 mimitina dati jam 8 geus mandi. Cinukul jam 10 kurang 5 mung tinggalin setiu dekul bener. Mun kana ngaji kitu alusnya. Aing mung tinggalin da kamali ge resep ya teh. Manta kudu make trik ngaji ge Kang. Make cara ulah belegu eleh ku film bersambungkeun ngarah ganggarateun ceuk akang aduh. Gusti muga-muga hirup Jumat hareup teh dari ngaji deui ieu can tamat anu kamari ilmu teh. Geus Kang. Nyaho Allah teh mukmin we heula Kang. Nyaho Allah teh nu
dangaran iman teh nauhidkeun bari makrifat. Dina kitab Syaikhul Muhyi wal muradu bil imani atau hidu wal ma'rifah. Kata anggap we urang sakumaha ukuranna ge nyahoe ka Allah, geus daek salat, daek ngaji, daek sedekah, nyahoe ka Allah. Mukmin we akang heula, husnudon geus. Mukmin teh akang dibagi dua. Ngarah teh ya mikirna ya Kang. Kesimpulan ngaji ya. Mukmin teh dibagi dua. Hiji mukmin mahjubin. Oh, kahiji. Kayak diterangkeun teh urang asupna ka mana? Gitu. Kahiji mukmin mahjubin. Kadua mukmin arifin. Ibarat arifin teh ku ahli tauhid masuk dipake kanu makrifat bil jam'i. Arifin disebutna. Da padahal itu dina mukmin am oge eta teh aya arifin, aya nyaho ngan ukuran nyahona can campurna. Jadi loba kakurangan dina nyaho. Pan nyaho ge beda-beda nya Kang. Wawu atuh nyaho teh Kang. Wawu Kakang Jayad, wawu. Mana tak eta jangkung gede gitu. Bukna galing. Eta mah wawuhna kana dohirna hungkul. Tapi kana hatena macan buku wawu. Kana rasana can buku wawu. Nu wawu nepi kana rasana mah nu deket. Pamajikanana nu apal. Wawu Kakang Jayad, wawu eta. Tapi teh nyaho. Kana rohaniana mah. Cisok ari Kang Jayad mun dahar resepna jeung naon. Cisok moal pati apal ka dinya mah urang. Da teu deukeut jadi wawuh ge aya nu wawuh sakadar dohirna hungkul. Aya nu wawuh geus nepi ka nyaho kana rasiah nu leutikna. Ieu mah ye resepeunana jeung goreng belut. Hafal Kang? Ti saha ti nu deukeut. Bener Kang? Jadi nu nyaho ge aya makom musyahada, aya makom mutolaah, beda Kang. Matak nu makrifat ka Allah teh beda-beda, muwajahah. Aya nu dina makom muwajahah Kang, aya mufatahah, muwajahah, muhadasah, Kang. Aya dina makom mukalamah, aya dina makom musyahada, aya dina makom mutolaah. Beda-beda. Nu makrifat ka Allah oge. Aya nu sarasia ya karena rahasia nu lemes ge apa? Tak gitu. Ya ge Kang aya mukmin mahjubin iman ka Allah ngan makom mahjub kene. Can bisa tajali geus kitulah. Nu iman ka Allah nu sirna can tajali, aya nu iman ka Allah anu sirna geus tajali ka hadrat Allah. Ta eta geus perbedaan mahjubin jeung arifin. Jadi mahjubin teh iman ngan can tajali sirna ka hadrat Allah, can bisa tajali amal, tajali sifat, tajali dat, can ngarti kadinya, can paham. Makrifat am disebutna. Eta umumna manusia iman di dinya kabeh. Kadua ya Imam Arifin, al arif mah mana? Makrifat bil jam'i nu sirna tajali ka al geus kitu. Gampang ngabagina. Aya iman nu can tajali, aya iman nu sirna geus tajal. Anu can tajali mahjubin, anu geus tajali tuh tereh akang apa. Ngarah teu lieur ieu teh. Oh daripan ari cenah guru mursyid mah kudu ngababarikeun nu hese. Nu hese teh nu kudu nepi ka ku akang bisa dicerna. Disederhanakeun. Kawas Kiai Mabrur sarjana hukum, dosen tafsir ti IAIN, ngaran pasantrenna teh teu hebat-hebat Kang. Da dicalik di lingkungan jalma anu arawam tina masalah agama. Pesantren Serah Tarjuning Rahayu. Ari urang make basa Arab bat. Nepi ka heseun batur macana teh. Malah angker. Padahal mah di jerona pinuh ku ilmu.
putra rerencangan Raden Didi Cijulang. Aya di Ciawi di abdi. Paingan mama bareto. Yat-yat sia cenah rek Ciawinya. Muhun cing dia. Di ditu aya rencangan agan, mama sok eureun bareto di dinya. Teangan ku sia di ditu kece. Kapanggih. Kapanggih cek mama bareto. Di mana? Kapanggihna teh abdi teh 10 tahun di ditu. Tadi mah can kapanggih di mana cek mama. Rek udar ider era da lain urang ditu. Tawa kapanggih ngaos. Papanggih we. Pesantrenna Serah Tarjuning Rahayu. Mantuna teh Kang, ya Kang. Mantuna teh aya nu jadi profesor doktor, dosen tafsir sareng dosen al hadis di UIN, di IAIN Kang. Eta pas abdi kamari di ulam ngaos kadinya hitanan masal 50 orang. Haul Kiai Abdul Bari. Akina berarti da rama Kiai Mabrur sarjana hukum. Rangkeun Serah Tarjuning Rahayu. Serah pasrah. Ari tarju teh taraje. Tarju teh. Taroki cing teh berarti. Ning wening bersih hate. Rahayu salamet. Jadi pesantren nyitak jalma supaya salamat. Dunya ahe sederhana mikirna Kang. Mata kieu ya guru mursyid ge kudu nyederhanakeun bahasa anu sulit dipahamna ku santri-santri. Ulah digaya-gaya. Mus puguh nu dihareupeun budak PAUD ari ngomong jiga profesor. Ulah. Pamajikan kaluaran SD mising urang profesor ngomong teh kudu jiga nu kaluaran SD. Kena ajengan boga pamajikan puguh masantren ge henteu. Ngadalil make johar maknun segala ongkoh jamul jawame insyaallah moal ngartieun kalah lieureun. Jadi teu nyambung bahasa teh Kang. Teu ngadidik eta teh nu kitu ngaranna ngalaga eta mah lain ngadidik. Bener Kang. Tak abdi mikir, wah. Kudu dibasakeun ya, kudu bahasa sederhana. Nah kita minta dikieukeun akang kan tafakur abdi, oh kudu kieu ya nerangkeunana. Lieur sob jadi arifin. Kalau aya nu sieuneun, aya ngomong ngaji hikam lieur ngadenge bahasana ge. Disederhanakeun bahasana Kang. Tah, pan juga horor kakasih Allah teh. Da loba anu ngahororkeun. Yo hayang jadi waliullah mah cia eureun dahar, eureun sare, eureun bergaul, eureun ngomong. Waduh, eta karesep urang kabeh. Dahar resep teh. Ada boga duit ge mikiran dahar. Ngobrol. Kamu mau beri udud. Ngeunah. Ngobrol. Sok. Sare karesep kesebeuh dahar mah sare jawab. Oh bejana tukang sare jadi jenderal eueuh. Si ieu mah santren, gawena sare, balik jadi ulama jumhur, eueuh bejana. Nu kurang sare nu jadi ulama. Cok Kakang, pan lieur akangnya. Bahan atuh kitu mah aing jadi wali. Menta kayak hayang jadi wali mah kayak kudu geus teu dahar sangu sia teh. Panlang mikir. Aduh bahan aing jadi wali entak mending balik we lah ti pesantren teh. Da mau jadi wali. Disederhanakeun Kang. Entak dibalikeun ku abdi mah. Ya, calon wali abdal teh sok dahar, sok ngobrol, sok sare, sok naon di bergaul. Ngan keheula can anggeus ulah ka atoh. Ya Kang, sok dahar ngantara nuang haram jeung sub. Dahar we. Sok Kakang. Sok dahar, sok. Mentak santri nu sok dahar, jang sok dahar, sok. Diusapan siran. Nu dahar ge ujang asal tong fitnah jadi waliullah. Atoheun Pak. Cik santri aya bahan aing jadi wali sanajan sok dahar. Ari ge mah sia mah bahan jadi wali ceurik budak teh Kang. Dipersulit eta. Tinggal di dakwah Rasul hayyinun, layyinun, khafifun, sahlun.
hampang, gampang, tidak mempersulit dakwah Rasul. Sok, jangan boga dosa gitu itu dipersulit. Kamu tukang ibadah. Gusti abdi boga dosa, kiparat sia dosa kitu mah cek Rasul. Teu gaduh, tah dibere korma ku aing jig bikeun kiparat kasama sikeuna kanu fakir, abdi pang fakirna di lemur abdi dahar ku sia cek. Teu sing mempersulit. Bener. Yang kiparat teu boga dibere ongko dahar ongko. Agama diturunkan ku Allah ya lewat Muhammad ka urang, lewat Rasulullah lain keur mempersulit hirup, pikeun kagampangan hirup supaya selamat dunia ulah mempersulit. Tak aya nu ka abdi ya cenah Kang hayam nu ngahakan haram ulah didahar ku akang. Kunaon cing teh? Sabab cenah ke dagingna jadi haram. Cek manehna teh kitu. Ke heula ke aing mikir. Jadi lamun aya hayam ngahakan orai teh jadi haram. Keterangan. Aing hayam teh halal kecuali hakaneunana haram. Oh gitu. Cek abdi teh kieu we ditanyakeun. Kang, ari hayam kataklip henteu? Urang mah ngahakan nu haram teh haram, hayam mah udah taklip teh haram. Itu ngan ulah ngahaja hayam urang diasupkeun kana pare batur di dahareun. Ari teh nyaho mah urang da kumaha atuh dah. Jalma boga sampeu dibikeun ka ajengan di dahar halal, da teh nyaho malingna. Tapi keur nu malingna mah haram. Aing lamun kitu dina fikih basuh wah ripuh kabeh. Oh. Matak aya nu ngaharamkeun bang. Ari duit aya nu teu make aksara BI. Aya teh ya? Meuli udud ku duit haram udud. Makruh teh asalna. Lamun kitu mah Kang. Ka Mekah Kang haram. Da mayar ke mana? Heuka bang teh ka kapal langsung dibeli. Liur akang gitu. Geus. Mata kudu apal batas hukum fikih, hukum tasawuf, hukum tauhid kudu apal. Ka istinbat hukum teh. Enjang jegur wae. Parasea we akhirna mah sapikeun ceuk ieu haram, ceuk ieu halal. Ceuk hukum fikih mah dawah kum beda wahir fikih mah. Asal dipakai alus, piraku ngebejaan sholat jadi haram. Nah gitu. Teu ngarti aing sapikeun haram. Pan baralik teh di gunung teh aing adan. Cek hukum fikih mah. Ari cek hukum ari jalma nu geus make tasawuf haram aing mah. Haram teh keur akang keur batur nu diharamkeun. Aing mah mun make speaker kuro teh sok ria. Tah kulantaran ngadorong ria jadi haram. Akang mah haram dah jadi ria. Batur mah bawa bisa ikhlas sing make speaker ge. Bener Akang? Ieu ngadukeun hukum ya. Hukum tasawuf, maka hukum tasawuf, hukum fikih sama hukum fikih. Kalau dicampur diadukeun mah bener. Hukum syariat jeung hukum hakikat diadukeun ku Akang. Kunaon ieu pare lentuh digemuk. Pan sok kitu urang ngobrol. Nyarita dina syariat, dina dahirul maujudat, teu naon. Ngan hate entong di dinya. Gitu Akang. Da eta mah hate mah dina akidah tauhid kuduna. Allah ngalintuhkeun pare nu kadekan gemuk. Jadi gemuk teu boga tapak ngalintuhkeun. Tapi orang ditanya mah digemuk ieu mah jadi alus. Teu naon sama tulisan. Da bahasa syariat. Malah muncul Akang. Kan ada ku Allah hungkul. Entong dijalankeun syariat. Jabariyah itu teh Kang. Itu nyarane ka makhluk qadariyah. Ngaleungitkeun syariat da pedah geus make hakikat. Jabariyah kecuali di nama makom majdub. Beda deui eta mah Kang. Ngaran di nama makom parku mah. Berbicara di dalam adat, beramal di dalam syariat, beritikad di dalam hakikat.
hakikat. Syariat dijalankan dengan haram ku hate ditekadkeun. Tekad maka Allah, tapi leungeun mengagemuk. Tak cek wah wera pandi taneuh mah nu angar kehed cenah kokod nu angar. Tidak ngurus aing meuli kebon anu angar jadi hebat ku aing dipelakan, da kokod aing mah teu angar. Eta uwa baheula inget kan kieu ieu cing teh bener. Kang kitu. Terus mesti dibagi dua ya Kang. Ya, lamun akang dina mukmin mukmin mahjubin. Udah geula akang makom abidin. Mun akang dina makom mukmin mahjubin, akang ya udah geula makom abidin. Hayang nepi ka makom abidin akang kudu ngaliwatan 3 tahap. Hiji akang kudu boga guru. Hiji akang pangi jeung guru. Ngan lain pangi hungkul. Kaduana ngaji ka guru sing ikhlas. Pangi we hungkul ngaji tara akang. Pan sok ayanya datang we ka ajengan terus. Sok ngaji tara sih teh datang hungkul. Pangi jeung boga guru gitu we geus lah. Kadua ngaji sing katilu ngamalkeun ilmu ti guru jadi abidin Kang. Matak tahap kahiji mun geus hayang bener teangan guru. Guru teh Kang ngaji bab guru panjang, aya guru mutlak, aya guru muqayyad. Guru mutlak Allah, mun bisa ngaji kudu ka Allah. Can bisa usulna gitu ngaji ka Allah kumaha. Batur maka ngaji ka jalma tapi nu nyaho Allah. Itu lila-lila manggeus teu ka jalma, ka malaikat ngajina oge, cukup ka mulhim, da ahli mukasyafah akang. Nu geus usul maka Allah. Diliwat malaikat teh ka mana? Ka Allah langsung, laduni disebutna. Tuh, bab ngaji ge jadi can kapanggih ku urang. Heuh da aing mah teu bisa, ka jalma we. Kaiji kudu boga guru. Tapi syaratna guruna mursid. Aya bab mursid deui. Guru nu bener we sederhanakeun atuh Kang, mursid teh. Aya ajengan tapi teu mursid aing moal ngaji. Ulah Kang samursid-mursid anu aya we heula. Ulah Kang. Ya mah mau aing ngaji cenah mursid eta mah aing ngaji ceuk ajengan. Eta mah mursid ceuk hakikat. Aya mursid cek syariat, aya mursid cek lugot kan mursid. Mursid cek lugot mah orang pintar, mursid cek ahli dohir mah nu bener. Mursid cek hakikat anu geus ngajikeun parku jeung jamu akang. Pan. Atuh aya nu kumaha kesimpulanana? Heueuh nu pintar batan urang we guruan. Atuh kitu we heula nya sederhana. Da pintar heula tong kalieur ajengan nu aya kena-kena mursyid solihin nasihin alifin bisyariah mau ngaji ka dinya aing. Da pintar batan urang mah. Geus anggap mursyid heulaanan ku urang eta. Pan mursyid teh boga hiji sifat, anu boga dua, anu boga salapan. Anu atuh hiji-hiji wae mah aya mursyid. Naon? Soleh. Guru nu sieun ku dosa semangat ibadah heula eta we geus. Nu ajaranana sesuai jeung ajaran Rasul. Baca Quran sesuai jeung ajaran Rasul. Tapi ajaran sesuai jeung ajaran Rasul mah begitu. Batal mursidna Kang. Pan aya ieu mah nepi ka kamari diamankeun. Aya kiai nu ngajualan surga. Ampun, aya Kang macan teu? Di akhir zaman aya. Mayar 1 juta ka aing ceuk ajengan. Mareunang surga dijamin. Waduh. Eta mah ulah eta mah ulah di guruan nu kitu mah Kang. Kieu we tukang nu paham ilmu fikih tapi eta guru nu paham ilmu fikih heula nya. Lo kamikiran tarekat eta mah teu paham aing moal di guruan. Ulah nu aya we heula. Dapatan orang mah pinter mer. Nu paham ilmu fikih
daek amal karena ilmuna bari sieun kudo mursid teh kitu we heula atuh akang. Ya jalma pintar maca kitabna di guruan ku aing rampus kana dosa ulah eta mah. Sieun kudo osok dosa mangan sieun tengah aja tarang ngajam kana dosa. Terjadi dosa kajen. Da geus dikodo mubro mah hese rek ngalawan kumaha urang. Da kitu akang. Saaya-aya nu aya mursid teh heula. Engke ge kurang tamat pan kita tamat aing ngaji di situ. Datang deui guru ku Allah. Da geus moga modal hiji hayang bener bari neangan bener. Ku Allah dibere guru. Anu kamari aya 7 tahap eta. Ka hiji hayang bener bari usaha ku Allah dibere guru mursid. Nu kadua ngaji ka guru mursid sing ikhlas nepi ka meunang ilmu man. Katiluna ngamalkeun ilmu ti guru, teu kudu make ikhlas eta mah. Da ilmuna pe mah amalna ge ikhlas, ilmu amaliyah, amal ilmiah. Ilmu bari amal, amal bari make ilmu. Matak makom abidin teh geus 2 meunang katangtuan ti Allah, hiji ilmu amaliyah, 2 amal ilmiah. Tukang amal ngan hate can bisa wusul, tapi sa ikhlas-ikhlasna makom amal geus dipigawe. Eta makom abidin. Abidin teh nu ibadah hayang menang kahirupan di akhirat nu alus, lain hayang menang kahirupan di dunia. Mun ibadah ditaalukeun kana kahirupan dunia, ek tahajud sugan we aing loba duit, eta mah rogibin. Ibadah ka Allah cinta kana rogibin. Cik kurang lebah mana rogibin abidin. Lamun ibadah nu dituju akhirat tungkul teu penting kahirupan dunia mah. Malah awakna ge begang balas teu dahar. Da hayang loba sedekah. Lain hayang bongar kang teu didahar. Aya pan anu usaha teu didahar da hayang bongar. Eta masalah. Ieu mah teu dahar teh hayang loba sedekah. Jadi himmahna keur pikeun ibadah ka abidin. Nu ibadah tujuanna akhirat tungkul abidin. Nu tujuan dunia hungkul rogibin. Tak salat teh dipilihan nu kira-kira deukeut kana duit. Salat isya, salat maghrib atau salat subuh ya teh. Oh, mana? Da rogibin si eta mah. Mun abidin mah moal paduli aing harta beake nu penting di akhirat aing hebat. Aya anu kitu? Ayanya Kang. Udah gitu. Geus Kang. Taikan makom abidin, naikkan makom abidin hiji boga guru. Nu bener. Kitu we lah, ulah dihororkeun mursid membisisieun. Hiji guru nu guruan nu aya kiai nu pinter batan urang we lah heula. Jeung aing mah pinter guruan. Lamun cek aing geus pinter, ngaguruan atuh. Ari geus pinter mah. Ieu mah ngaguruan henteu. Berguru henteu hamajun. Hamajun teh ulah dilogatan rorongokonang bisi nyerieun. Ahlul fitnah. Hamajun teh jalma tukang kapitnah ku akwan. Boga pinter kapitnah ku pinter, sombong pada pinter. Gitu eta Kang. Eta kapitnah ahlul fitnah hamajun. Tak cek Rasul an-nasu kismani al-alimu wal muta'alimu wa ghairuhuma hamajun. Jelema mah ngan kabagi 2 anu disalametkeun ku Allah. Hiji nu ngajar, kadua nu diajar. Nu ngajar ikhlas, nu ngajar anu diajar ikhlas. Ta eta akang lamun teu sanggup ngajar, diajar. Diajar henteu, ngajar henteu, hamajun. Wa ghairuhuma hamajun. Ahlul fitnah. Tah anu kapitnah teh mun akang boga duit gara-gara ngitung duit, poho salat poho ngaji, hamajun. Leuheung eta ku boga duit eta ku henteu. Duit teu boga. Mung ngaji mung salat sabab makruh hirup karena leuheul da teu boga duit. Anggeus. Tak sok aya Kang hayu ngaji mong aing pararusing teu boga duit. Eta mah hamajun keneh eta oge Kang. Terus jadi
Tulis nepanto ku akang. Jang sia yang jadi abidin kudu ngaliwatan 3 tahap ieu. Lamun teu mapai nu 3 moal jadi sia jadi abidin. Ulah kamikiran jadi arifin. SMP teu lulus mah ulah kamikiran SMA. Kedua Kang, arifin nu tadi. Perjalanan menuju arifin oge sami ngaliwatan 3 tahap. Ngaliwatan 3 tahap. Hiji taroki jeung suluk. Ieu bagian hate, matak disebutna khos. Mahjubin am, arifin khos. Mahjubin anu umumna manusia, khos nu pinter. Ngurus hate khos. Hate taroki jeung tadi geus aya modal abidin. Ibadah bari ikhlas dibarengan ku hate taroki jeung suluk. Kayak orang dijelaskan taroki jeung suluk. Geus hiji. Kadua tadani. So, katilu tadali. Mun geus tadali akang jadi mahbub Allah, kakasih Allah. Tak gitu akang. Padahal mah mun ngitung kakasih mah mising kakara nepi ka makom wasilin ge kakasih Allah akang. Tak gitu. Wasilin taroki jeung suluk jadi usul geus kakasih Allah. Ngan wasilin aya nu tadani naik deui nu geus nepi ka Allah naik deui di makom hadrat Allah. Coba Jabarut jeung Izzah. Sameh antara Jabarut jeung Izzah teh rob mustawan qoba kausen au adna. Tak guru dina tarekat teh kudu nuduhkeun nepi ka dinya. Lain yakun kumaha guru rob jangan ku siang ke kepanggih. Wah, insyaallah belet kabeh santrina. Teu sanggup ngajawab. Lain mursyid dari teu ngajawab mah. Can jadi mursyid dina makom usul ka Allah. Teu sanggup ngajawabna ge pan. Nitah neangan ka santri pugu aing ge teu nyaho. Atuh tuduh-tuduhkeun jalanna. Taroki, tadani, tadali. Tah gitu akang. Urang papaide tinu awal kudu make guru. Naon sabna kudu make guru? Malam yakun syekhon pas syaitonu sayhuhu. Nu teu boga guru, setan guruna. Wah, ingat ya. Aduh aing ngaguru ka setan atuh kieu. Nu teu boga guru. Geus tuluikeun, mun teu ngarti bab guru, sorogan deui ka jengan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Naon Kang? Sorogan guru judulna. Diaji ge. Guru mutlak, guru muqayyad. Guru muqayyad aya guru anu ya Kang, aya mursyid, aya guer mursyid. Kitu Kang. Dina anu muqayyad ge Kang aya anu mursyid jeung anu guer mursyid. Entah kudu paham urang. Ngaji tentang ngaji akang. Gitu. Kunaon kudu ngaji ka guru, da rek menang ilmu kumari teu ngaji mah tuh akang. Jadi ngaos teh ya Kang jalan nepi kana al ilmu thoriqul amal. Ari menang ilmu teh akang meureun kudu ngaji heula. Datang ka ulama belajar ilmu tuh Kang, menang ilmu tuluy amal jadi abidin. Tuh sederhana Kang mikir. Can datang ka ulama mah yang ulah sanajan salat ulah mikiran ka surga. Da moal bener salatna oge atuh Kang kudu diajar heula. Jadi mun jalma can belajar ka ulama tentang salat mikiran ka surga terlalu pagi. Usum panen mikir seberat ton aing menang pare tapi sawahna can meuli. Sarujung kitu. Ngaji heula ka ulama geus meunang ilmu amalkeun ngeureuyeuh hasil amalkeun hasil amalkeun. Tak tadi janjina itu abdi ngaharamkeun diri abdi tina migawe nu diharamkeun ku Gusti. Da ajaran guru teh engke ieu nu haram, ieu anu kudu dipigawe. Ieu pangkatna wajib, ieu pangkatna sunnah engke dijelaskeun. Taroki. Eta ayeuna sanggeus ngaji boga ilmu ngamalkeun.
Naon sababna kudu amal akang? Al a'malu sababun adiun fil wusul. Ari amal soleh bari ikhlas teh eta nu jadi sabab nepina hate wusul ka Allah. Tak gitu. Hayang wusul tapi ngedul amal. Lila wusulna tuh. Hayang nepi tapi lempangna tilu lengkah eureun. Lila nepina. Matak nu hebat mah boga guru. Guru teh sarua jeung bekal jeung alamat. Ka Jakarta bekal mawa alamatna aya. Insyaallah nepi. Bener Kang. Mobil cenah keur demo, eueuh ayeuna beus, nyewa aing mah mobil batur. Da duit mawa. Coba lamun teu mawa duit ke Jakarta, tare nepi mah ngadaguan mobil keusik liwat. Saminggu masih kana ngajantang di Malangbong. Da kumaha pinuh cicing. Ieu mah cenah karanca ekek milu asal ngeser dan cekek saminggu deui. Nu ka Jakarta batur geus balik deui. Sia teh macan nepi. Eta kan. Al a'malu sababun adiun fil usul. Sanggeus kitu amal karena ilmu. Hate bari taroki jeung suluk. Tah ieu nu tilu bagian hate. Hate taroki jeung suluk. Naon taroki? At-tanakkulu fil ahwal. Pindah tina makom hanap kana makom. Jadi tingkah hati teh pindah-pindah. Muhadharah, mukasafah, muayana, musyahadah. Ta ngaliwatan nu eta ta taroki ngaranna. Tajali amal, tajali sifat, tajali dat. Naekan tajali eta taroki ngaranna. At-tanakkulu fil ahwal. Taroki jeung suluk. Suluk nambah makom yakin nu salapan. Tobat, sobar, syukur, ridho. Mun binggawe dosa, tobatan buru-buru ulang ngadeguan isu. Begitu salah sadar buru-buru tobat. Ngaji bab tobat. Nusok tobat tina salah teh eta teh taroki atawa su. Lamun hek migawe salah teu ditobatan eta teu taroki jeung suluk. Sing jadi abidin ge akang moal jadi kakasih Allah. Tak loba nu amal teu jadi kakasih Allah karena hatena teu taroki jeung suluk. Lalu tadani ari tadani naon? Sairus sirri. Min hadratil ahadiyat, min hadratil wahidiyat ila hadratil ahadiyat. Sok tulis eta. Ku HP we tulisna ngarah tere. Lempang nasir tija barut ka izah. Ti hadrat wahidiyat ka hadrat ahadiyat. Cek bahasa hakikat. Ngaliwatan mana? Tadani mah rob mustawan koba kausen nepi we ka awaadna. Tajalidat hadiyat. Matak sairusiri lempang nasir ti hadrat wahidiyat ti jabarut ila hadratil ahadiyat awadna atau izah. Tadani. Jadi naik na darajat jalma nu geus nepi ka Allah, naik deui darajat di hadrat Allah. Sabab aya nu tajali apal di hadrat Allah, aya nu tajali sifat, aya nu tajali dat. Naik deui. Tadani disebutna. Matak ta'rif tadani dina kitab ta'rifat mi'rajul muqarrabin. Mi'rajna para muqarrabin. Muqarrabin mah bolak-balik tina dat nepi kana balik deui kana sifat, ta'akul ka makhluk. Pana deui ti makhluk, naik deui nepi ka tajali dat, majlub balik deui tadali. Mata Kang hayang jadi kekasih Allah mah hate urus. Hiji taroki nepi ka usul. Kadua tadani nepi ka ahadiyat. Katilu tadali balik deui ti ahadiyat kana wahidiyat nepi ka ta'akul ka makhluk. Lamun geus nepi, lamun geus tadali anjeun bi fadlillahi jadi nepi ka makom akmaliyah. Naon akmaliyah? Muqarrabin. Jadi lamun hayang naikkan makom muqarrabin akang kudu sanggup ngaliwatan 3 tahap. Hiji taroki, 2 tadani, 3 tadali. Katujuh nama jadi muqarrabin, jadi akmaliyah. Kakasih Allah anu sampurna Allah mika cintana. Hubbal baligo iktanahu. Muqarrabin teh pang dipika cintana kakasih Allah
tahapanana muqarrabin. Wasilin geus dipika cinta ku Allah. Majrubin dipika cinta ku Allah. Pangluhurna makom waliullah muqarrabin makom akma liya. Lamun urang kang jadi jalma kang nepika dipika cinta ku Allah dina makom akmaliyah ayahna kudu nepika tauhidna ahadiyatul jam'i wal farqi makom bako badal pana parku badal jam'i ngan umat Kangjeng Rasul ngan 70.000 kali 70.000 urang ngaos teh mun bisa mah Gusti tepikeun kadinya ngan lamun teu ditepikeun ge sing jadi santri muqarrabin nu bakal menang syafaat nu ku Allah dihijikeun hirup jeung para muqarrabin di hadrat Allah sakitu eka hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.